Kunaon beut kudu make baju anu bersih jeung pantes. Sabab baju anu bersih jeung rapih teh jadi gambaran kahadean diri jeung rasa hormat ka diri sorangan jeung batur. Lalaki kasep teu saukur ngurus batin jeung omongan, tapi oge ngajaga tampilan supaya batur ngarasa nyaman jeung ngajadikeun maneh dipikaresep. Lamun maneh make baju anu kotor, kucel, kuleuheu, bau, atawa teu pantes, komo mamanjawa alias mamantes maneh bari jeung ngewa mah, batur oge bisa nganggap maneh teu disiplin atawa teu perhatian ka diri sorangan, anu bisa nurunkeun wibawa jeung karisma. Make baju anu pantes oge nunjukkeun yen maneh ngahargaan situasi jeung jalma di sabudeureun, boh keur acara resmi, ulin, atawa keur di pagawean. Ieu teh bagian tina tata krama jeung adab dina bersosialisasi. Baju anu rapih jeung bersih oge bisa ngangkat rasa percaya diri, anu otomatis nambah aura positif jeung karisma lalaki kasep. Inget coy, penampilan teh cerminan kahadean jero hate, nunjukkeun kumaha urang ngajaga jeung ngahargaan diri sorangan. Penampilan teh penting, tapi teu kudu mewah jeung teu kudu make barang mahal, cukup ngajaga penampilan kalayan sederhana tapi bermartabat. Ku kituna, jaga penampilan kalawan serius supaya tetep dipikaresep jeung dihormat.